Ibu abdi bade naras samemeh bobo jeung salaki osok darang dosila. Meni kabeh. Jawab cing jujur ibu bade bobo jeung salaki osok nganggo seseungitan. Teu aya hiji-hiji acan ieu teh. Bade bobo sareng salaki osok nganggo acuk nu sae. Astagfirullahaladzim. Bapak cing sabar urang dia pak. Kade bu servis caroge teh. Layanan senengkeun caroge teh ku perbuatan, senengkeun caroge teh ku dandasan. Sok ti ayeuna mah bade bobo jeung caroge teh cing daek dangno seula. Pilarikeun kagelisan ibu teh pertama najang caroge. Lainna sok nonton Indosiar. Eta dina Indosiar teu isuk teu beurang teu penting ku menangis. Osok aya nu nonton. Amalkeun ece nonton teh Imat janten panganten mah bagaikan raja dan ratu dalam sehari, betul. Dimanja-manja, dienos-enos. Teh Yuni ku bapak ade teh dicalikeun dina kursi. Dielus-elus bari dimanja-manja cek Pak Ade teh meni gelis-gelis teuing ieu teh putra caha. Pan bakat geuning nyabunya ka budak mah sok dicadel-cadel. Betul. Sok ibu lamun beres mandian budak, beres dimandian, diminyak tolonan, dibedakan, ditimang-timang teh bari dikieukeun. Meni gelis-gelis teuing ieu teh putra caha. Asa kitu? Meni katep-katep teuing ieu teh putra caha, atuh budak teh ngahuleng. Jadi sebenarnya kuring budak saha cenah. Zaman ayeuna mah kitu, kapungkur mah nimang budak teh mepende budak teh bari nu diucapkeun kalimat-kalimat thayyibah, kalimat sholawat. Ari ayeuna mah budak caha, budak caha. Bapana balik ti pasar bawa karesek. Disambeurkeun ku budakna, ayah puyang, ayah puyang, ayah pulang. Bawa ecek, bawa keresek. Dan bapakna teh terharu disampeurkeun ku bapana sarua dicadel-cadel. Meni pintel-pintel teuing ieu teh putra caha. Budakna mundur bari nunjuk budak sia. Budak lieureun dikitukeun mah ece. Tahan kade mepende budak tong putra caha sholawatan. Teh Yuni dimanja-manja. Nu biasana Teh Yuni subuh-subuh teh masak ngono. Tadi mah tos gelis di dangdosan, betul? Nu biasana acecep subuh-subuh teh aya keneh di masjid, tadi mah entos di dangdosan make jas ganteng gagah perkasa bagaikan Arjuna. Dongkap acecep beserta rombongan keluarga disambut ku sholawat. Tala'al badru alaina min wajib syukru alaina mada'an lillahi da. Laras disambut acecep mah. Terus siga Pak RT, mun Pak RT datang nu nyambut. Dan lain pangan. Terus ngariung ngayakeun ijab qabul. Saparantosna ijab qabul disandingkeun Teh Yuni sinarang acecep teh dina kursi pelaminan, betul. Reat acecep ninggali Teh Yuni bari nyanyi ece. Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Di sini ada aku yang sayang padamu. Teh Yuni teh ditemalan, lirikan matamu menyentuh hati. Torojol teh bagian parasmanan manggul sangu tak gendong kemana-mana. Allah karim. Nikmat jantan panganten mah
oge kekeh bakal loba nu hayang dipoto jeung panganten mah betul. Siga artis ngantri nu dipoto, ngantri nu sasalaman, kantanan teh Yuni Sinarang Acecep mah nya geulisnya kasep atuh beukingan. Nu hayang dipoto teh loba. Bagaikan raja dan ratu dalam sehari, kieu nyanyina. Duhai senangnya pengantin baru. Barade ngajawab ade. Teroret atuh gitu. Siap Bu? Siap. Lu tengah bantuan buru tah balikna. Jawabna teroret apa? Sakali deui. Duhai senangnya pengantin baru. Mantap. Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya pengantin baru. Duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpu bagaikan bidadari. Bisa kalau diteluikan si ibu ada jadi rusak nadana. Itu berarti laras nikmat janten pangan lan kademu saparantosna nun dina kata nikah aya huruf kaf. Kaf di dieu hartosna karohah pika ngewaeun pika sebeleun da saurna mah resep soteh ningali pamajikan keur panganten anyar. Ningali istri teh kumaha we Ayu Ting Ting, Nikita Willy, Sophia Latjuba saking gelis-gelisna keur panganten anyar mah. Ari geus 1 tahun 2 tahun geus boga budak parijeng gendut mah ningali pamajikan teh kumaha we buntelan kasur. Hah? Siga orai kadut. Ari geus heubeul mah. Eta nu dinamian karoha. Da panganten anyar mah masih senang ibu duit loba keneh, betul? Urang can nyaho sifat pamajikan, can nyaho sifat asli salaki. Keur panganten anyar mah pan hitut oge dikekempit daerah. Leres? Nah, ari geus jadi panganten bari. Apal bari? Panganten bari teh panganten baringung. Baringung aja teu kabeuli uyah pan dipikiran. Leres? Geus jadi panganten bari mah teu hayang hitut ge dihitut-hitut hareupeun salaki teh, betul? Eta nu dinamian karohah pika ngewaeun pika sebeleun. Ayeuna mah teh Yuni Sinarang Acecep masih keneh nikmat panganten anyar. Engke ujian dina rumah tangga datang silih berganti, urangna kudu siap. 2 nu katilu dina nikah aya hak di dieu aya 2, nu kahiji lamun mayunan pika ngewaeunana lulus maka hakna teh berarti hasanah, keluarga anu sakinah mawaddah warahmah, keluarga anu didasaran make rasa cinta jeung kasih sayang. Tapi nu kadua lamun mayunan karohah pika ngewaeunana teu lulus maka hakna teh berarti hazanah, keluarga anu awet tapi rajet, nyaeta anu didasaran make rasa emosi sarta hawa nafsu. Nauzubillah tsumma nauzu. Urang doakeun mudah-mudahan teh Yuni Sinarang Acecep mah masih dijantenkeun keluarga anu hasanah, amin ya Allah ya Rabbal. Ayeuna timbul pertarosan Neng Nais, saha nu kudu nikah teh? Saha? Saha Bu nu kudu nikah?
Saha Pak? Haraya bapak-bapak ya teh. Da bapak-bapak mah tara nyora aja. Patakan abdi mah hoream nanya ka bapak-bapak teh. Aya ku ayana nyora pika keueun si bapak mah. Pak aya siga karuhun aja. Saha nu kudu nikah walaranana pidawu Rasul ya ma'syara sabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Hei para pemuda sing saha di antara aranjeun kabeh anu tos sanggup nganafakahan dohir jeung batin maka pegeran nikah. Atuh pemuda ngan saukur rambut gondrong hobina nongkrong mah tong wakan nikah. Puasa heula we puasa. Aya di dia pemuda nu teu acan nikah. Seueur ibu gaduh keneh murang kalih nu teu acan nikah. Hoyong dipasihan doana ku abdi. Abdi ge alhamdulillah sabada ngaoskeun ieu doa aya doaan pemuda mudag-mudag abdi nepi ka ayeuna. Hoyong dipasihan ngan kade ieu doa sakali dibacakeun kudu langsung apal. Siap? Paminta katalan mah taroskeun we kanu ngarekam. Bengkeun Bu turutan. Bismillahirrahmanirrahim. Sok pemuda nu jomblo turutan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kadek tekengeng hilap kedah macakeun heula sholawat ngarah baro. Ieu doana kupingkeun kudu sakali apal. Pat parapat gera gede gera lumpat ka Bandung meuli kupat ka Garut meuli barukat batu turun ke Sigrek kalapak tonggeunana abdi purun situna daek sarua bogoheunana ti luhur sausap rambut jeung ketombena ti handap sausap dampal jeung rorombeheunana. Arapal teu? Cik coba baca. Pan tadi cek abdi kudu sakali apal. Kan yos paminta apa mak kewe tuliskeun kanu ngarekam. Kadek baca eta dua 3 kali, saparantosna dibaca 3 kali, tiupkeun kana kadongdong, baledogkeun ka jalmi anu dimaksud. Dijamin Kang 100% bakal mudag eta. Bade dicobian. Entong pipaseaeun. Bumbu we eta mah teh. Da ieu mah sanes ngaji jeung abdi mah tapi syiar. Ari syiar teh siga vitamin, ari vitamin kudu amis, ngarah raresepeun. Pertarosan cenah nu kahiji. Pertarosan nu kadua kasaha urang teh kudu nikahna. Kasaha? Kadureng ka sugar daddy. Kasaha Bu urang teh kudu nikahna ka aki-aki nu beunghar. Aya di dieu aki-aki beunghar teu? Aya? Teu aya. Teu aya. Panya teh aya mun aya abi hoyong ka incuna. Jiun sorangan. Sok aya nu kitu. Salakina ge sarua goreng ada. Beda pamajikanna nyayur kurang uyah saeutik ger diomongkeun. Diraosan sayurna teh ku salakina. Nah, maneh teh rumah tangga 7 tahun teu bisa keneh nyayur. Kan kurang uyah we sayur teh beuli 7 truk uyah. Sok aya salaki nu komen masakan pamajikan ya. Aya, nu belah mana diukna? Kade Pak kudu ngahargaan ka pamaji. Da jadi istri teh capek. Tong goreng adat. Bu, tong goreng
adat kudu bager ka salaki teh, bapak kudu bager ka pamaji, ibu bisa we ari ngalewat kuburan pupuntenan, ngalewat leuweung pupuntenan osok dan ge apal kieu pupuntenan teh eta. Punten ngiring ngalangkung, punten bisi aya nu kadupa. Nah ari salakina katincak beheungna nepi ka disada engge. Sugan menta hampura dah henteu Kang kalah ka dicarekan ditah saha cicing di dinya. Sok aya nu kitu goreng adat nu kitu teh. Tah nu kitu ulah ditik. Ulah ditika. Hiji cenah goreng adat. Nu kadua teh kenging ditikah teh dit. Naon dit teh? Pedit. Keket mengkene cap jahe butut kasiran merege hese sok aya nu kitu aya nu korek di dieu nu belah mana diukna leres aya nu korek nyaeta tetangga ece eta teh. Kade urang sebagai umat baginda Rasul kedah tiasa mencontoh akhlakna. Rasulullah masak bager kanutara bager sok masihan kanutara mere. Pan urang mah teu bisa kitu, betul? Urang mah bager teh kanu sok bager, mere kanu sok mere. Ibu panen buah pipir imah, kabeh tatangga dibagi hiji we diliwatan. Cek salagina mah atau eta bagi hiji deui cek ibu teh manehna ge balik di Jakarta tara mawa oleh-oleh. Sok aya nu kitu. Ulah kitu urang sebagai umat baginda Rasul kedah masihan kanutara masihan bager kanutara bager. Kantos pertarosanana abdi kantos henteu masihan ka ibu. Kantos henteu masihan ka bapak. Lamun ibu hoyong mencontoh akhlak Rasul berarti kudu mere ka abdi. Ade moal doakeun we cingse. Tah kade nu kadua teu kenging ditikah teh dit hartosna pedit ari ka batur koret ari sorangan ngan pake teh unggal poe teh aya. Nganyuk ka tukang kiridin. Aya nu sok nganyuk ibu-ibu. Kaciri dakang nusok nganyuk mah tiungna teh nyararing sol. Tong diomekeun atuh jadi kanyahoa. Dua cenah. Nu terakhir katilu nu teu kenging ditikah teh. Dut. Hartosna samutut, gendut, barijeng gede, hitut. Komo hitutna jeung bukur-bukurna mah. Matakan ibu kade cing dararaek ngaji ngarah loba hidayah. Manya ngaji loba hitut. Pangat teh kandel ari imah ipis sigana teh dihakan ku RT RW mah. Ece ti iraha RT jeung RW ngahakan aspal. Teu meureun hari deung buntukna. Betul? Can pernah seumur hidup abdi ningali aya RT jeung RW keur ngahakan aspal di jalan. Karunya RT RW teh capek jantan pemimpin. Jadi urang doakeun mudah-mudahan para pemimpin urang khususna nu aya di ieu wilayah marantana masih disarehatkeun amin. Masih dipanjangkeun yuswana, dijembarkeun milik rizkina. Oke masih biasa mencontoh kepemimpinan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nukosim abdi dipika hormat sahibul hajat sakula wargi. Oke mempelai pengantin. Aya keneh pengantinna? Atos nikahna? Aya keneh ayeuna? Aya di dieu. Teu acan bobo. Alhamdulillah. Kusim abdi dipika hormat mempelai pengantinnya eta teh Yuni Sinareng Acecep anu dina wengi ieu insyaallah bade ngalakukeun sunnah Rasul indah hoy teh namina. Cenah aja abdi mah teu acan. Matakan bingung abdi mah diulem dina acara pernikahan
Rek ngabahas nikmat nikah da teu apal. Rek ngabahas sejarah nikah panjang teuing. Matakan ieu mah wayahna ka mana mah ieu wios. Wios Bu. Dukusim abdi dipika hormat bapak-bapak anu gaya, ibu-ibu anu lucu, dicabakna oge hipu siga kue bolu sabab loba nyatu. Di ditu mah ibu-ibu teh ari di dieu. Sami. Pan sami di ditu ge di dieu heula. Ya ngomong-ngomong abdi nyarios dipayun tos karena teu acan salesma apa salesma? Salesma teh singkatan saluran leho sedang macet. Wios ceramahna eungap wios serak, wios leuleus, capek wios, lapar wios. Ku tega urang dieu. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya kinten upami diajak sholawatan heula siap. Sok sanaos nu ngajakna leuleus kajen eungap siap ngaluarkeun suarana siap. Urang doakeun nu teu ngiringan sholawatan di imah cing nyanyi sorangan. Nu gelo. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin sadayana. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Iya sadaya jamaah doana mugi ijabah. Iya sadaya jamaah doana mugi ijabah. Sing sararing angkat jarah ka Mekah sareng Madinah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Diaminan teh biasa. Diaminan teh. Haroyong ka Mekah. Tos daftar teu acan. Gaduh artos teu. Rek sahadu mawa. Ngadua aja ngadua yang ka Mekah mah. Dan nu gaduh Mekah Madinah mah sanes travel haji dan umroh tapi Gusti Allah ngadua ka Allah yang enggal ka Mekah. Di abdi di Cipongkor aya nini-nini jeung aki-aki teu gaduh harta teu gaduh banda tapi dikersakeun tahun kamari sareng-sareng abdi daftar haji. Di mana artosna? Dibere ti budakna. Sebab budakna nu bungsu nikah ka aki-aki. Aki-akina beunghar ece.
beres hajat langsung didaftarkan haji. Ibu ayo ke Mekah, kawinkeun budak ka aki-aki. Man kade ulah aki-aki urang dieu aja. Lamun aki-aki urang dieu, ibu nikahkeun budak ka aki-aki urang dieu aja ka Mekah moal budak ruksak ku aki-aki. Urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan urang sadayana sing enggal dipaparin nasib tiasa jarah Mekah Madinah amin. Ya Allah ya Rabbal. Ibu ruas teu milari abdi. Ruas teu bilih aya nu ruas da sugan teh neng nais teh jangkung gede bari geulis. Ari pucung teh nu datang sagede leuca. Da di ruas saleutik. Ya ceramahna bari tati. Yes. Di dieu mah mani resep pangaosan teh jamaahna seueur. Alhamdulillah seueur aja bahkan ieu nu hadir lain jelema hungkul. Jurig oge ngarilu hadir. Ngan bedana jurig jeung jelema mah ari jelema resep cicingna di nu caang, ari jurig mah di nu poek. Tuh aya itu cicing di nu poek berarti eta teh nyumput aja. Maknya jurig di kopea. Sok akang nu dipengker ngalih geura ieu kursi karosok. Tok didoakeun lamun ngalih didoakeun cing dijembarkeun milik rizkina. Tawa ka diaminan da acan pindah naon. Hadratil kiram wal mukhtaram, para alimil ulama, para ajengan, para ustad ustadzah, khususna kersana guru-guru urang sadayana anu nampak hadir dina ieu tempat. Urang doakeun para ajengan, para kiai, guru-guru urang masing sarehat amin. Amin. Ibu osok ngadoakeun kiai. Urang doakeun nu ngajawab salam ikhlas ridho tur teu kapaksa, mudah-mudahan cing dipanjangkeun yuswana, masing dijembarkeun bilik rizkina, masing dibabarikeun maotna. Ece maot hayang babari hayang hese. Janji. Pamigaduh hutang cing enggal kabayar hutangna. Aya nu gaduh hutang? Sakali deui ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anu pangtarikna berarti gede tanaga. Seudon. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi maliki hakil mubin, alladhi habana bil imani wal yaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin wa ashabil akhyari ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja min anfusikum azwaja
Sadaqallahul azim.